hanya cinta kepadaku. Oh, anjing dari mana? Ya bingung aku mah. Bulian. Aduh, kurang ngabakar di rokoknya. Jadi kieu aing teh lain beki-beki teuing udud. Aing teh kan anti kapitalis. Rek ngaduruk pabrikna bisa dibuih anjing matak duruk hiji-hiji ku aing. Bebas kas, dia mah rek ngomong naon ge. Urang teh jelema bebas tapi bingung ya eta teh. Namun bingung berarti can merdeka. Urang merdeka sebenarnya. Tapi bingung. Bingung rek ngomong naonnya. Tapi kieu kas, selain masak, ayeuna kana musik geus henteu berarti. Urang masih tapi di belakang layar. Masih kene nyiapkeun produksi karena emang ieu goblok karena ada corona. Oke. Urang ayeuna ganti profesi heula, tapi bukan ganti profesi teh kieu. Tadi poeng diomongkeun deui ka barudak ngorah heuh. Ganti profesi gara-gara istilahna profesi nu kadar dagingan itu harus tetap ada. Terus di saat maneh punya profesi baru, maneh jangan sekali-kali ngomong iya adalah profesi sampingan. Ulah. Tadi ditulis ke maneh mah da ieu profesi sampingan, budgetna ge budget sampingan. Tapi kieu ngomong-ngomongna, urang boga profesi anyar, kumaha carana profesi anyar itu menjadi profesi yang menghasilkan untuk menghidupi keluarga orang kabeh. Tauhid. Anjing. Tauhidnya. Bener. Da urang ge rumasa sih. Episode ieu mah urang teh kalau jadi kieu. Ieu podcast ieu mah emang nepikir sih aing ngarti aing ieu podcast kumaha carana we meh sibuk ulah. Tapi kumaha carana nya ini bisa bermanfaat. Bener. Setidakna teu bermanfaat ge atuh kumaha carana mek-meakeun kuota nu alajo. Akhirna naon? Si eta boga gerak, tadi nama ger bahan wae gerak ke tukang konter. Tukang konter dibeli kuotana. Duitna dipake jajan bakso, masak efek domino. Masak deui wae nya. Oge. Jeung ayeuna tina masak teh nya ngaruhna ka kabeh sabenerna kok. Ayeuna nu masak butuh beas. Beasna kudu meuli. Meulina ti mana? Ti petani. Bener. Petani kahidupan, kahidupi. Petani kan akhirnya bawa duit. Bisa meuli buncis dipasak deui, bisa meuli gas yang masak. Bener. Intina hirup mah masak. Hirup mah da masak sih. Hari hirupan teu mas yang ngarenghap, ayeuna aing teu ngarenghap, mau bisa masak Aisyah. Semua bener sih anjing ngobrolin sih mah. Salah pasti. Geus we, nurut we ka bintang tamu ieu mah. Ya, tapi tadi profesi kita orang setuju dalam artian kan istilahnya orang-orang ayeuna mah kan sementara teh nganggur. Nah, cepet mah ge ulah sare penting teuing gitu me isukna nganggurna teka barangannya udah disyukuri. Dan profesi paling berat nya kabeh seluruh dunia, profesi nu paling berat adalah profesi nganggur, Bro. Oke. Eta nu paling berat. Ulah salah. Loba ujianna nya. Tapi tenan naon. Urang nyemangatan untuk barudak ngora anu ayeuna masih nganggur. Di saat maneh nganggur kene ayeuna kumaha carana maneh loba babaturan. Sanganggur-nganggurna maneh pasti boga jang ngarokok, jang meuli cuan kima baturan maneh loba pasti ngeunang. Tetep loba nu nulungan. Bener. Ayeuna maneh geus nganggur tara kaluar imah, ngajedog wae, ngabantuan kolot wae henteu. Tah eta nya. Henteu. Anjing. Aing geus mengiyakan wae masih dibantah. Aing bingungnya. Tapi santeuna mun aya nu nganggur, cicing wae di imah, teu boga babaturan. Si eta bisa jadi berguna lamun si eta geus maot nya jadi pupuk santeuna menyuburkan tanah kuburan santeuna. Jadi jukutna diarit. Jukutna diarit. Jeung peternakan, jang masak. Lombana dijual pake masak deui guru peternak. Santeuna jadi berguna eta penganggurnya. Bangkena heuh. keur kabeh-kabeh nu ayeuna nganggur santeuna luntang lantung. Karena naon arek nganggur mah. Nu penting konsisten we. Nah, tanah hese. Bener butuh ujian hese loba. Konsisten kade. Nya. Ayeuna contoh maneh masak belum menjadi profesi dan hobi. Tapi hayang mana yang nyobaan. Tapi di saat maneh karek nyobaan teu konsisten terjadi. Karek ge nyobaan can jadi kumahakeun can nepi ka batur geus wae teu konsisten. Terjadi pengalaman. Dan minimal pengalaman di saat interview ngalamar gawe minimal pengalaman 3 bulan. Atuh maneh karek gawe 3 poe geus kaluar pengalaman maneh naon. Bicarakan saeutik kudunungan punun. Ya.
Ari gaji hayang po sabulan nu paling bener mah kuat nu bener-bener modal utama mental bre. mental nya Asli. bener Geus mental aing gunana olahraga fisikna kuat ayeuna mentalna tarik fisikna halus kuat misalkan tipes di 2 poe gawe karena fisikna teu kuat geus ge aing geus pucat mah abi mah mental kuat panya da sia tipes anjing ke aing maka gaji sia leuwih teh ngobaran tipes ya kitu nya Tapi rata-rata istilahna anu kerja berat nu urang perhatikan jarang gering sih. Nu di kantor, nu gering mah nya anu di ruangan ber-AC nya karena lebih capek gawe mikir daripada gawe ngaluarkeun tenaga sebenarnya yuk balik deui nya sugesti sugesti di saat maneh gawe pikiran mikir otomatis ya istilahnya tenaga maneh emang tidak banyak dikeluarkan tapi di saat tenaga maneh terlalu pegawai gawe berat kumaha aing ngecek heula kopi gawe maneh gawe anu di istilahnya dipake tenaga pikiran maneh mau diforsir teuing ya balik deui di saat maneh yang jadi orang standar cobaan maneh standar tapi di saat maneh pengen menjadi orang yang tidak standar yang maneh tong hayang tapi ka injar maneh kira ku cobaan maneh yang standar kan maneh coba maneh yang jadi orang yang tidak standar sesuai porsi lah nya. tah eta standar hiji standar 2 anjing Ini dia memereng. nah gitu nah iya ada berat ini contoh di saat ngeblokeun jalmi bebas dan tidak jalmi yang tidak bebas contoh di saat misalkan orang boga dunungan otomatis mana mau habis setong hayang mana yang diajar bebas tapi di saat setiap bulanna mana terpenuhi mana boga pikir istilah teu kudu mikir boga tanggalannya tiap bulan aing pasti menang sakieu gitu tapi di saat mana jadi jalmi bebas di saat aing keur ngobrol kieu aing geus mikir isukan orang kudu ngalakukeun naon jangan hasilkeun balik lagi nyamun urang milih jadi jalmi bebas karena pikiran orang bakal lebih luas. Di saat orang boga pikiran yang istilahnya orang bukan manusia yang tidak bebas misalkan. Orang mah istilahnya orang mah terpola seperti tiap bulan nangis pasti jelas aing menang gaji. Tapi ya orang mana mau bebas balik. Siga kolot di jalan, kolot di kantornya. Misalkan contoh tiba-tiba aing yang olahraga, orang mah bebas dari olahraga isuk penting. Ya mau isuk aing hayang istilahna hayang salto, anjing hayang mandi jam 8. Rek naon anjing hayang salto isuk goblok. Hayang udah jam 11 bebas. Beda bebannya adalah poe didinya jeung isukana, poe hari takana jeung isukana aing kudu mikir aing menang penghasilan di mana? Tapi sebenarnya tadi dibilang jelema bebas jadi leuwih ieu nya. Istilahnya sih pemikiran terus daya hidup segala macam teh jadi leuwih maju sebenarnya. Sebenarnya mah tapi untuk para orang tua yang memiliki gadis jalmi bebas mah teu meunang. Tidak menunjang kok ieu umat kok ieu jadi bos untuk diri sendiri ya. Pematahan maneh milih jadi jelema bos jadi sorangan boga usaha akhirnya punya di saat maneh ngalamar ka awewe anu di Kabogoh cekolot teh Kang maneh kok usaha naon maneh boga tanggulan abi jalmi bebas tapi abi gaduh usaha abi kumaha abi misalkan teh naon usahana misalkan gaduh tuyul albino 5 misalkan tuyul albino anjing gua tuyul transparan geus via ATM anjing misalkan oh meyakinkan da boga usaha sorangan tapi di saat maneh jalmi bebas tapi teu boga tanggelan misalkan maneh jalmi bebas namanya abi teh nganggur ulah budak abdi mah pagawe KHT wae 5 tas ngantri tas nyicil motor 3 NMAX dan siap tah akhirnya jadi kebanggaan minimal eta ge pegawai pabrik gitu kan tapi karena dia punya penghasilan tiap bulan yang jelas yang akhirnya bisa menghidupi pemajikanna pasti gitu nya nah kan contohan juga urang bray pas aing ngalamar ke pemajikan urang ke kolotna anjing rada tanya heula anjing gawena naon sih ieu nya bebas we nu penting mah bapak tong hariwang pemajikan mah insya Allah di paraban ku bapak salila cek aing salila mamah masih nyangu dunia masih baik-baik saja gitu maksudnya
Di saat aing boga ka awewe, terus urang rek memasuki ke jenjang selanjutnya, otomatis aing boga tanggung jawab. Sampai bebas-bebasna urang boga pikiran. Kumacarana urang bisa maraban budak batur yang akhirnya menjadi pamajikan urang. Dan pamajikan urang halus tapi tadinya nya tuyul albino ngibri pas albino. nya contohna eta gitu nya abi gaduh kostum babi dah tapi bingung ge saha nu ngederna misalkan ari lilin nama aya saha nu nungguana tangke anak bapak nu keun abi mun bapak we nu ngederna tah anak bapak nu aing mah narimaan duit naon goblok aku yang ngibri papatong bisa apa Nah ya gitu bro ya maksudnya orang pengalaman ya pengalaman orang meskipun ya contoh di luaran orangnya jelas lobanya aya senior orang anu selalu mematahan orang orangnya yang orang pernah di papatahan ke senior orang baheula kayak di Seniman Baun Pagi Kang Will Kang Will anjir legend akhirnya hirup kene teh aya kumaha guru aing legenda hidup disebut lagi Kang Wi Kang Wi teh kieu kas maneh mun hayang jadi jelema maju orang masih inget ya ieu omongan padahal orang geus lila gitu gara-gara ieu aya podcast akhirnya orang inget kan akhirnya orang inget cek Kang Wi teh maneh kudu jadi jelema anu bener-bener bodoh nah jadi jelema bodoh cek Kang Wi teh nah jadi perlu jadi jelema bodoh di saat maneh mematahan batur maneh mau menang ilmu tapi di saat jadi jelema bodoh batur merah ilmu kemana diserap ka ilmuan kapinteran batur kumaha kosongkan gelasmu teh anu cek aing bener akhirnya bermanfaat yang orang hatunun Kang Wi eta omongan Kang Wi papatan awet bukan nepi ke orang jadi orang tuh bisa sagawaya papanggih jelema anyar orang bisa ngobrol panjang lebar istilah Jawa apa namanya itu juga soal mematahan tuh bisa bener karena nah, contoh jeung nu gelo wae urang bisa menang ilmu nya si gelona kunaon permasalahan gelona jieu kumaha di udah pinjaman online kah misalkan teh judi ludo misalkan 15 jutaan judi ludo 15 juta 2.000-an rasa urang biasa 2.000-an gopean kagencet 15 juta menang 30 juta anjing eleh 3 kali ngagedekeun sertifikat tanah anjing sia eta misalkan pengalaman oh ieu urang ulah kieu nya ilmunya guru kehidupan teh lain ti sakola wae nya lain di guru ini ti mana we di jalan leuwih loba di jalan dengan ilmu mah pelajaran mah sebenarnya pelajaran hirupnya bener terima kasih jalanan contoh ayeuna istilahnya apapun agamanya di saat maneh beunghar regreg maneh ibadah ge maneh regreg contoh ayeuna urang loba hutang aing ibadah kumaha da pikiran aing ge mikiran dunia istri pikiran gas misalkan orang muslim salat anjing listrik can bayar anjing gas bayar kah keur salat teh kalau ujang anjing kan goblok nya bener teu fokusnya Allahu Akbar tauhidna leungit jadina karena naon ada tekanan yang membayarin lo karena hubud dunia teh matakan kudu stabil di saat kabayang contoh lamun orang stabilnya khusyuk ibadah ge khusyuk bener tuh iya sih mau pikiran anjir mau jauh mikiran ke mana mau mikiran istilahna bayaran ieu bayar gua iya menjadi orang suci teh nih nya mun hayang jadi orang suci imahna kudu deket Itenas pindah aing mah kan orang Ujung Merung dirinya orang metro lamun hayang jadi orang suci pindah imah deket Itenas eta jalan suci masih sebut orang mana orang suci aing mah benar balik di kemasak balik deui ka masak ya kumaha masak deui anjing jadi selain nasi goreng naon menuna anu didagangkeun deui loba urang sebenarnya mah loba aya konsepna ge mah urang asli loba pisan tapi nya hari ayeuna mah si masak urang teh alhamdulillah nya urang akhirna boga profesi anyar ieu berkah corona karena istilahna konser teu bisa jalan istilahna tidinya teu bisa di event nanti teu bisa tahun ieu mah meskipun ayeuna sebagian anu bisa jalan mulai jalan meskipun orang sebenarnya gawean orang mah da tina event unggul loba gitu kan sebenarnya mah rek misalkan
pangajuakeun naon Oh, gitu. percaloannya. Contoh misalkan baturan orang kamari nya punten-punten gitu nya warungna tutup aya pangajuakeun kulkas aya 16 siki asli bener 16? oh 16 Dagang naon nah anjing asli gede bang mana tapi bakal panjang nih kamasak ya kayaknya akhirnya kurang dipangajuakeun payu kabeh terus isukana kan iya orang pindahan rukona tuh bisa diperpanjang iya alat-alat kafe kudu dilempar pantes harita pernah di WA story ngajual kursi-kursi kafe meja-meja kafe dijual orang beres kabeh kulkas ayeuna mesin es krim naon lagi pangajuakeun matak orang teh tiap salat teh ayeuna ngimpi ngimpi naon bener ya wah bener lain ngimpi naon baca kurang kita udah bahasa kumaha aing tiap ngaruat kang geus sing arang geus we ku aing pangajuan teh lain kadinya lain eta heureuy doa mau baturana sing balalang perut anjing jadi aing geus kawaca anjing arana ka mana astagfirullah pantesan aing teu maju-maju we curiga doa sieun dikaabul kayak teu kadinya aduh anjing jadi kieu papatahna adalah kieu jadi maneh ulah wawanianan teuing ngaluarkeun modal untuk usaha anu emang misalkan menu ieu masaknya masak menu maneh karya maneh can nepi ka jelema loba eta itu ulah langsung ngamodal gede ulah spekulasi tinggi urang mah menuna can nepi benar tapi di saat maneh misalkan contohnya ieu maneh can tina hobi masak maneh misalkan maneh bisa hobi masak terus beuki masak can niat jadi profesi misalkan tapi teman-teman maneh keluarga maneh tetangga ieu si teh ngaranna sa Aldi iya urang mah resep kasih Aldi teh cek tetangga ibu-ibu ayo resep kasih Aldi teh mas bisa masak kue beunah kuehna padahal sih can jadi profesi karek hobi babaturan aing ulun ka Mas Aldi hayang pangaliwatkeun anjir geus nepi karya mana bermaslahat bagi umat ya bisa geus nepi eta tinggal main nabung atau misalkan kumaha akhirna muka ieu teh da geus nepi bisa pabeja-beja balik deui oh si Aldi muka restoran si Aldi mah asli urang pernah nyobaan dah hareuna ngeunang akhirnya teh urang nu can ngasaan penasaran aya ngasaan gitu ngaling jadi mode by mode-nya mulut ke mulutnya nepi jadina urang teu ngarti itu ya mah lain simbol jorang nya baheula zaman kerajaan baheula kan ku sosmed tapi eta kumaha carana bisa rame amun aya pengumuman kudu rapat kentongan nya kentongannya oh nya aya nu awi teh tok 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 baheula eta teh ujug-ujug Candi Borobudur jadi juga karena kerajaan ieu aing mah berarti bener nya cek nu wani mah ulah modal karena acara ieu ge wani anting napak ngaranna podol asu podolkeun sagala rupa nu aya di pikiran jeung hate ieu bahasa ieu nama bahasa filosofis nama ieu teh podol asu teh nya urang baheula urang ngobrolkeun ka kerajaan kerajaan langsung ti masa ke kerajaan oke nyambung keneh hari zaman kerajaan baheula tiba-tiba bisa mais gitunya terus bisa istilah meureunan dibeulem atau diliwat digoreng kumaha sok ayeuna penemu semur jengkol saha da anjing tidak terdeteksi dan bisa didahar gitu akhirnya dimasak diproses tak eta ini kudu ditayangan oge orang nya sejarahna kumaha semur jengkol orang pertama yang membuat semur jengkol saha nu apa ayeuna pahalanya terus mengalirnya anjir jelema geus maot jika penemu ikan mujairnya mujair teh kan ngaran jelema mujair pahalana terus ya eta mah ngalir ieu pahala jariah teh nya amal jariah teh terus ngalir padahal jelema geus eueuh da penasaran saha itu cok saha penemu semur jengkol aing nya urang dagang sawo goreng tapi ada influence dari Cina nya nyamatakan aya pepatah tuntutlah ilmu ke negeri Korea. Nah, jadi Korea. Aing bagi Korea. Nya milenial lainna nuntut ilmuna ke Korea emang. Politik Korea anjir. Action Korea. Politik juga Korea.
Edan, anjir. Iya panjang deui. Asli. Tapi ulah ngomong politik aing bisa ditewak anjing. Urang malah film perpolitikan baheula Korea di 10 tahun yang lalu ternyata Indonesia karek ayeuna. Oh. Kemajuanna. Asli, pasti arah-arapalan emang baru sih. Jadi bekil aja film Korea. Ya, tapi lain Korea anu cicintaan teh bekil. Tapi nu istilah politik action ya. Nah, misalkan contoh pemilihan Kepala desa. Itu geus aya struktural Aya intrigna nya. intrigna, koreona, produserna di belakang aya. Tenggelamna kapal Asli, Aya anjing yang film judulnya tenggelamnya. contoh ya sampai ke aya pembuatan kasus yang penjual beli kasus. Jual beli Aing teu boga kasus. Nah, maneh konseptor kasus pemacara nanya. Tah bebeungatan kieu kasusnya kira-kira jeung dijieun naon. Kan penggelapan naon gitu nya. Pemalsuan kikil palsu anjing dagang kulit tapi palsu dijieun tina karet gelang misalkan. Anjir ngerinya. Ngeri. Urang banget Markus gitu. Tapi itu emang aya. Ayahnya KBG geus aya settingan gitu nya. Nah, balik deui dina pembuat konsep kasus diberi duit. Duitnya dibeliin ke pamajikanna. Sina masak. Jang masak Balik deui ka masak. Jadi ini orang lain ngobrolkan politik, tapi ngobrolkan ini adalah kepentingan masak. Kepentingan masak. Anehnya. Itu efek domino. KBG masak masak. Aing jadi mikirnya alam dunia ieu bakal damai seandainya jelema teu dibere kabeh bisa masak. Atau mun eueuh nu bisa masak, jelema tong dijieun aya beuteungan, Jadi moal lapar kan. Gara-gara lapar jadi raribut teh. Aya pepatah ya. Jelema beuteung. Nya, Contoh orang dikutip ke filmna naon kartun singa deh. Ratun Singa, Lion King, Simba. Raja Singa teh nya. Lain Sipilis, beda. Cari tanah si Simba teh nanya ke bapana, Pak, cenah ari urang meunang ngadahar naon teh guncang. Meunang cek si bapana teh kan raja bapana teh. Meunang dahar uncal. Nah, meunang cenah kan si urang berarti ngabunuh uncal. Karena di saat nanti orang maut jadi jukut di dahar deui ku uncal. Dahar deui. Beda teu masak uncal. Tapi di dahar gitu. Perang. Bade perang mah perang, abi mah dagang leupeut. Tong ditembak siapa? Abi mah dagang. Mun aing pae mari lapar kumaha? Orang mah jualan teh kotak. Ngasong Balik deui nya kana Kana masak. bisnisnya. Bisnis. Oh guys, oke. Guys, closing ah. Ayo kita closing. Closingnya terakhir kieu. Terakhirna. Closing na pang closingkeun we kumaha ya. Aing closing ieu ngobrolkeun masak dan musik pokona mah kabeh berkeseimbangan dalam kehidupan. Ayeuna kafe ge menyiapkeun masakan yang dimasak yang dijual, musikan ge sepi. Sarua pemusik oge di saat rek nyieun lagu tapi warteg atau warung sangu leuleus mau aja di laguna.